Bismillahirrahmanirrahim. Namun jadi khotimatun hari ieu eta khotimah hari khotimah teh ceuk bahasa mah ma khotimah bihi asyai'u ma perkara khotimah anu ditungtungan bihi ku itu ma naon asyai'u Mang Dani ngadamel cerpen dina tungtung cerpen Mang Dani nulis kata-kata anu penting. Tete kata-kata anu penting ditungtung cerpen Mang Dani disebutkeun khotimah. Mang Dani masantren isuk rek mungkin penting Mang Dani ayeuna nya da isuk rek mungkin contoh ngaliwat besar-besaran. Jadi ngaliwat penting eta teh disebut khotimah. Ma ngaliwat khotimah anu ditungtungan bihi ku ngaliwat naon asyai'u masantren kayak gitu. Ari cek istilah mah khotimah teh ismun lil alfadil makhsusoh. Isim khotimatun teh pikeun lapan anu ditangtukeun adalah anu nuduhkeun alal ma'anil makhsusoti atas pirang-pirang makna nu ditangtukeun. Naon tah khotimah di dieu eusina al imanu tadinya. Horeng dina ieu panungtungan teh rek nyaritakeun bab iman. Tiba heula nyebut iman tapi karena iman teu wawuh. Naon iman teh al imanu ari iman lugotan ceuk bahasa mutlaku tasdiki eta mutlakna ngabenerkeun. Ceuk bahasa mah iman teh ngabenerkeun. Tadi beurang terjadi gempa di Cianjur. Tapi ka aya pasantren rugrug keur ngaraji masjidna rugrug runtuh. Nah, datang berita ka urang. Mutlaku tasdek percaya karena eta berita iman disebutna. Malah cenajang di Jawa Barat ceuk para ahli BMKG aya potensi tsunami lebih besar daripada tsunami Aceh. Cai akan naik ke permukaan sekitar 34 kilometer lebih tadi 34 meter kebayang. Mun di Pangandaran tsunami 34 meter. Itu kakeum kabeh. Ya kalau betul karena min asyrotis sa'ah tina pirang-pirang ciri wancina ciciren kiamat.
letak pertanyaan nu pantes ditanyakeun ka urang maka dan salaha. Tong bungah teuing cicing di dunia geus boga persiapan naon urang keur nyanghareupan kiamat. Ulah loba alasan karena nyieun kehadian kadenya. Hanya kalmah tara ti heula. Nu sok ti heula mah nuntun sapi. Hanya kalmah cara ngagiringkeun sapi. Pandeuri peperiheun ngagiringkeun pamajikan can boga. Ngagiringkeun bujur sapi. Asoeb doyatil laban dina waktu subur, dina waktu loba dahareun, dina waktu loba duit anjeun nyia-nyiakeun cai susu, dina waktu ngijih anjeun nyia-nyiakeun, dina waktu sugih anjeun nyia-nyiakeun. Apa nyia-nyiakeun? Ngamumonya gitu. Anjeun dina waktunya sing ingat rek kolot ko mereka kawinnya ieu teh nyalse komanu geus terhitung dari hari ini sekitar 1 bulan lagi 2 bulan lagi kudu dinasnya. Ulah loba alasan mun urang nyeun amal hade karana teh loba. Karana sieun ku jelema, karana era ku jelema, karana hayang kapuji ku jelema, karana eta ciri amal urang teh teu ikhlas. Da loba karana kuduna karana mah hiji karana Allah. Mun geus aya karana Allah geus moal kabawa ku usum, geus moal katitah ku panitah, geus moal kacare kudu nyare. Geus moal loba alasan. Urang mah teu purun ngaji cukup jeung alasan teu damang. Teu damang rohanina nu tubuh. Kumaha lamun ku Gusti teh nya dijieun gering teu gering oge. Mangpang mengkun irtanim khomsan qobla khomsin. Ngalap kauntungan anjeun kana 5 samemeh datang anu 5. Hirup memeh naon ngora memeh kolot cager memeh geuring itu. Loba duit memeh teu boga duit. Kade ulah ditambahan kasep memeh goreng. Kumaha ngamangpaat ngalap kauntungan tina kasep ka awe we. Yang kemah geus maju kolot beuki goreng. Untu imeut buuk bodas. Si Messi di bodasan buuk ngapantes. Tapi lamun geus bodas kuhuis beungeut tarotol kokolot teu hungkul. Nah, moal payu kawe. Salah eta. Teangan kauntungan memeh pakir mangpang mengpeungkeur beunghar. Lain kauntungan dunia, lain kauntungan kaanteur hawa nafsu. Naon atuh kauntungan keur kehidupan akhirat. Hanya kalem
Karena heula syukuraneun urang daek ngaji tinggal ngamanfaatkeun waktu. Wa minhu jeung eta tetep tina sapalihna keur memperkuat makna iman ku tasdek qauluhu ta'ala ari dawuhan Gusti Allah Ta'ala hikayatan bari ngahikayatkeun ngadongengkeun an auladi Yaquba ti pirang-pirang putrana Yakub. Wa ma anta bimu'minil lana putra Yakub anu darolim Yusuf. Kapan sirik wargi-wargi Nabi Yusuf teh sirik ka Nabi Yusuf. Da Yakub ramana jiga nyaah ka Yusuf matak lancek-lancekna sirik. Ieu mah kasih ucuk we hayu. Kita urang kolot teh nyaahna teh jiga ka ucuk bungsukeun. Kapan dongeng panjangna mah Yusuf teh dibawa ulin ku balad-baladna dibeja kapan ka bapana. Biasa pan lanceuk mangasuh adi. Pak cenah ucuk ek diajak ameng cek bapana ka mana? Ka mana we adu pangal. Mun osok harita ngadu pangal. Cigana geueuh pangalna gitu. Di baraha we kaleuweung. Di leuweung teh usub teh ditaranyangan. Dialungkeun kana jero sumur. Manehna meunang mencek mun mencek mah dipuncit getihna diulat alet kana baju Yusuf. Dibawa we balik diasongkeun ka bapana. Pak Yusuf teh dihakan ajan. Ieu kabawa bajuna wungkul. Pinuku getih. Kumaha ceuk Nabi Yakub ramana. Entah apa yang telah terjadi, apa kalian ini benar atau bohong, kuring merek sabar ka pangeran. Ditemalade ku barudakna sing kumaha wae oge pengakuan abdi wa ma anta bimu'minil lana bapa moal percaya gitu. Da bapa mah geus kagok percayana bea ka Yusuf sirik da. Gua barohong kan. Padahal Yusuf teh dialungkeun kana jero naon? Sumur. Aya jelema nu rek dagang ka Mesir di daerah Sejen. Di perjalanan haus aya nginum mangi sumur nima cai. Pas ditima pucung hul teh dina timaan lain cai nu bijil jalema Yusuf budak leutik kasep. Wah patan cai mending ieu cai mah teu sabaraha ieu mah dijual kanya dibawa we ka Mesir. Eueun-eueun meuli da hargana ditaekeun. Ya, lain politikus tukang dagang ayeuna nyari harga hari diskon besar-besaran 20 plus 50%. Padahal harga diupkeun lagi 100%. Jika mulai diskon besar-besaran akhir tahun, harganya ditinggi-tinggi. Lainnya masang harga mahal. Aku harus sanggup meuli iwal Raja Abdul Aziz ngaran Raja Mesir teh harita. Boga bojo ngaranna Siti Zulaikha. Abdul Aziz teh kejantanana kurang maksimal. Raja kasep ngan lehoy. Seperti jag-jag
sing kasep jangkung badak duitna loba bobogaanana leuleus seperti Betawi ka awewe matak bohong lamun awewe ayeuna boboh kanu loba duit kanu kasep rupana ai bobogaanana ngampleh mama tak kajeun penek awak tapi bobogoanana cangker lincah atuh Julaiha rumah tangga jeung Abdul Aziz Raja teh kurang kana pakahan batina jadi teu pernah boga budak mandul kapan salakina wah atuh tah aya budak kasep leutik teh dibeli we tinu dagang ti Madian mun geus datang ka Mesir dibeli dikuku teh ku Julaiha matak Yusuf teh diam di istana itu kan dipicen ku keluargana koreng rahasia Allah arek dimuliakeun jelema anu dihina dizolim ku batur ek dimuliakeun matak mun urang dibuang dihinakeun ku batur teu dianggap ku batur sing inget ka Yusuf ge kitu baheulana tapi di akhir kemudian Yusuf jadi raja anu hebat akhirnya Yusuf tumbuh besar buhan ti leuletik geus kasep maju gede teh beuki kasep parsok aya lin budak keur leutik mah kasep geus gede goreng patut keur leutik mah ih lucu kitu papaknya teh mini gemes nah ini segede borong ngomong gitu tiga Tyson yang mini cabi pipi nanti kapannya di cemelan gitu badai alumnian sekedap di mang dan dicukurnya eta terus ngarang kidak daun mastaka terus ngarang kidak cukur ami gratis ke ku saya dicukurna dan syukurna rek moha karek kumaha kira arek cukur andilau atau merada serem cukur abri beja ameh maco Ta Yusuf mah konsisten ti leuletik nepi ka gede teh teu pernah keselang goreng kasep hayu inung kukutna Zulaiha nepi ka kagoda kukut padahal apal keur tataranyangna apal keur leutikna geus gede wah lieur Siti Zulaiha salakina keur kunjungan tugas negara Raja mah pan sibuk boh belusukan ka daerah kawas Jokowi ek syukuran cenah Jokowi teh ahad hareup da mau syukuran dulu jeung jokrek muludan di Jakarta cenah syukuran akhir masa jabatan mensyukuri masa akhir jabatan kepemimpinan Jokowi selama 10 tahun sehingga menorehkan utang bagi bayi yang baru lahir senilai 40 juta. Mentek aya nama orok kakarek lahir teh jang kabagian utang negara teh 40 juta.
kita dina kandungan keneh mah jigana 20 juta jiga. Gudu hutang magarangan. Jokowi na nginyeman we duit. Nyunan kartu sehat, kartu anu, urang nginyum. Matang kema 2024 Landai nama usumna kudu apa santri ge politik apa geus boga KTP memboga suara orang ada hak untuk memilih malah wajib cek agama mah urang milih wajib. Siapa yang harus kita pilih di pemilu 2024? Nah, cek beja calon ke Prabowo Bejeng Cak Imin Muhaimin ya panglima santri waktu narek milih eta ada abis santri boga panglima kira-kira tepat dia cereg maulah lamun ayo cereg mau pilih Anies Baswedan calon wakilna aya kemungkinan kapan itu Ridwan Kamil di Jawa Barat aya kemungkinan sareng AHY di Demokrat aya kemungkinan sareng Awas Ismail Husni mung aing jadi wakil hayang jadi presiden. Nah, tapi lamun Pak Anies maju ningali track record ayeuna mundur dikaresepkeun kaya jelema anu balas keheula biasa balas nu beureum jigana masang baliho anti Anies Baswedan masang baliho anti Anies jadi keneh disusulupan ngadi urang mah satungtung anu ngitung satungtung anu nangtukeun hitungan suara jelema teu adil moal menang sanajan menang oge dina pemilihan. Jadi presiden nu bakal jadi mah kumaha nu ngitungna di urang. Nu ngitung edan engke ge bakal lahir pamimpin anu edan. Itu Inggris. Yang tiga nama ibu-ibu mah homo muslimat nanya deh anu kental dina KNU anana bari neangan desi pejit bungkus kulit dina NU na pasti nu neangan kauntungannya mising tepeti bener oge pemerintahanan sahe we sami'na wa ata'na ulah kitu aya mikir cenah da kumaha guru ge nitahna ka dieu lamun guruna nitah ka neraka are kumaha guru nya wios cenah abdi mah ka neraka oge asal babarengan we teh guru dibeuleum kabeh ulah tah setelah dewasa Nabi Yusuf Zulaikha tergoda tuluikeun dongeng. Jadi ulah ieu mah ngadongengkeun Upin Ipin manfaat atau ngadongeng Power Ranger Mang Dani nya itu sok lalajo non film non we Doraemon atawa aya geuning budak leutik anu cengos awewe si naon si Masa edan budak teu dek cicing eta anak saha si Masa ini milu greget teu neuli si Masa pusing sakapeung untung teu dipedil ge tipina teu inget dek cicing teh budak bagus si imah nepi ka ucutan si Masa bangol teh bapak nanya tukang naon si Masa anak saya sudah cari si Masa den
dan lupa budak mah tinggal di kolotna. Paingat lo penting dan kokoh je bapak nage edan. Tapi ayah bapak na edan budak na ini. Malah usum bapak na soleh anak na edan. Usum. Kerkunjungan suami nanti di bumi Julaiho tergoda imana. Napi ka Julaiho balas kapincut ku kakasepan Yusuf sudah tidak mengenakan sehelai benang pun di tubuhnya. Mumudak Kangjeng Nabi Yusuf napi ka diseret Yusuf ka jero kamar. Dibetot diberi Yusuf. Wah, habis di jero kamar datang salakina. Cek salakina sia teh ditinggalkeun ku aing teh kieu we nya kalakuan. Kumaha cek Julaiho awe pinter ngelak puguh nyapa budak teh bedegong dikukut ti leuleutik ku urang geus gederek merkosa inung kukut. Ngabalikeun fakta. Cek Nabi Yusuf henteu ke tangkat teu rumaos emak eta menunggu ngudag abi. Tuh berdebat Nabi Yusuf teu rumasak dierenkeun ku Julaiho. Celengking teh budak keur dina ayunan kapan ngukutan budak leutik dina ayunan keneh orok keneh ngadon disada tinggal-tingali cenah raja baju Yusuf lamun soeh baju Yusuf nu belah pengkeun berarti Julaiho nu salah. Lamun soeh baju Yusuf nu belah payun Yusuf nu salah. Pas ditinggali soeh baju Yusuf nu belah tukang berarti nu salah saha Zulaiho. Berarti geus puguh ya dina kasus ieu nu salah saha Julaiho, tapi nu di penjara Yusuf. Itu gambaran anu salah polisi nu dibui korban. Tentunya mah korban mah itu bisa menang. Daya nama hukum di negara teh hukum di dunia milik jelema nu baroga duit, milik jelema nu boga jabatan, hukum di urang berlaku. Nu maling hayam di penjara 2 tahun. Nu mokno tetangga dibu. Tapi anu maling duit negara triliunan mah diantep. Ingat kasih editan sil baheula. Asup ke penjara kapanan barartah dina jero penjara fasilitasna hotel berbintang 3 minimal. Malah loba oknum lapas di jero penjara nu tadina gara-gara narkoba anger we lancar bisnis narkoba. Metak Nabi Yusuf teh di penjara we cinak nama. Nabi Yusuf di penjara terebeak ye masa penjara teh. Degeuning sok aya naon disebut teh? Sok aya pengurangan masa tahanan. Naon ngaranna pengurangan masa tahanan? Penjara mah nya mana we? Kan bae teh nyaho sarerea. Pokona mah dina waktu nu ditentukeun teh rada kurang. Nabi Yusuf teh waktuna keluar dina penjara. Tapi cek Nabi Yusuf kami mah moal dijieul dina penjara wios di penjara we saumur-umur. Satungtung Julaiho jeung wanita Mesir. Satungtung ya. Satungtung Julaiho jeung wanita Mesir teu mengakui kana kasalahan. Da sabab asupna kuring kana penjara teh kesalahan inung kukut kuring jeung wanita Mesir, wanita pejabat itu kan ibu-ibu sosialita bangsa pemajikan menteri, bangsa pemajikan DPRD perkara itu. Kapan di istana negara teh kararumpul wanita-wanita hebat teh. Kamun eta para gegeden can ngakui karena kesalahanana kami mereka dina penjara
Itu cek Nabi Yusuf. Ngakui namanya Nabi Yusuf keluar. Nus keluar Nabi Yusuf jadi raja aja. Hebat. Da bapak puputna geus mau. Jadi aya nama tijumpalik nu jadi raja teh Nabi Yusuf. Ingat Nabi Yusuf ayeuna geus sukses. Sing nyage inung puput boga kasalahan cacak ni inung puput teh. Tetap jasa nama gede. Tong nempok kana salahna, tong nempok kana gorengna, tingali mah kana kaalusanana jeung kana jasana. Mata sing tuman ti ayeuna cara memandang seseorang ulah ningali tina sisi jelekna, tapi kudu ningali tina sisi saena. Mun urang mangko jelema ningali tina sisi gorengna, halusna ge katutupan, goreng we kabeh. Tapi lamun urang memandang orang melihat dari sisi kebaikan, gorengna ogena bisa dihampura. Mata keras inget ka emak puput Nabi Yusuf di pilarian. Nyawe geus dongkok. Siti Julaiho geus inin-inin. Waalaikumsalam. Saha cenah eta? Abi mah ucup gitu. Astagfirullah. Kumaha kitu cup aya kamu. Abi teh mah alhamdulillah tos sukses eta. Bapak baheula menjadi raja, abi ayeuna menjadi raja. Sok da abi ayeuna geus sukses, emak ayeuna geus kolot ulah ripuh teuing bebeja ka abi hayang naon. Ku abi dicumponan mentak abi. Kumaha cek mana? Cek emakna teh emak Julaiho teh. Emak macup mungna naon hayang dua rupa. Almal wal jamal. Emak hayang beunghar, emak hayang geulis. Betul kaya ini geus dongkok. Cita-citana hayang beunghar, hayang geulis. Gebeg teh Nabi Yusuf. Berarti teu poho. Ini cintana teh ka Yusuf mati ya. Cinta mati. Geus teu kusi kalalaki saja. Ngebet pisan ka Yusuf. Geus dongkok oge teu boga kaera. Mama hayang geulis, geuning mah hayang geulis jeung hayang beunghar. Ame ucuk bogoh kamar. Cik Nabi Yusuf edan inung teh. Cik bahasa urang gitu sebenarnya Nabi Yusuf gitu. Tapi eta dikeresakeun ku Allah. Disalin Julaiho jadi ngoranya. Jadi geulis deui. Waktu Nabi Yusuf teh jadi balik bogoh kan. Nah, jadi sejarahnya teh gitu. Nu ngahalangan karena sana pertikahan teh. Jadi mun urang kawin jeung inung puput meunang. Tapi lamun urang kawin jeung inung anu nyusuan urang sanajan teu ngalahireun urang, teu meunang eta. Boro-boro nyusuan sok sanajan jeung dulur sasusu teu meunang. Inungna hiji, nu disusuanana dua. Ieu Mang Dani, ieu Aeni. Yusuf kabeh ka dieu. Itu Pak. Ieu mah susu belah katuh, ieu mah susu belah kenca. Salakina mah teu kabagean. Ya budak mah jeung. Inungna budak dua. Mang Dani mah lain budak ieu, umpaman awewe mah budakna ieu. Tapi Mang Dani milu nyusu ka dieu, tah Mang Dani jeung awewe ieu teh teu bisa nikah. Dulur sasusu. Maka kontrol kita mun rek kawin tanyakeun bisi nyusuna dina susu nu sarua. Teu meunang. Nah, nya akhirna mah nikah we Nabi Yusuf jeung Siti Zulaiho. Malah Siti Zulaiho sempat dendam ka Nabi Yusuf. Baheula manehna ngebet nepi ka hayang merkosa Nabi Yusuf. Setelah menikah ku Allah dibalikeun. Tah kitu ya Allah anu ngabulak-balik kana hate, nu ngabulak-balik al-laila wan nahara kana durang jeung putih. Baheula nu ngebet Zulaiho ka Yusuf. Geus kawin tibalik Yusuf nu ngebet ka Zulaiho, ngan Zulaiho na cuek wae, hare-hare wae. Wah, Yusuf geus dangdang malam pertama. Ai ningali Siti Zulaiho kan dimukenna hayu. Hayu teh cenah sorry ya. Saya belum sholat sunat. Pokoknya mah
harap-harap cemasnya Nabi Yusuf. Geleng-geleng kepala. Kayak gara-gara muka paisan. Itu kayak dibuka paisannya. Jadi keletikna mesti ingat Nabi Yusuf didoliman, dilicikan, dipangsirikankeun ku dulur-dulurna pedah bapana jiga nyaheun ka Yusuf. Tak lamun urang dipikakeun ku batur, didoliman ku batur, alamat urang rek disukseskeun ku Allah. Gitu aja, alamat rek jadi jelema sukses. Mun urang loba nu mitnah, mun urang loba nu ngagogoreng, mun urang loba nu keheuleun, nah tenang. Tapi dalam tanda kutip catatan urangna lain diomongin jelema. Eta mah kitu sote bana we keheuleun ka urang gara-gara aya syirik, aya zalim, eta alamat sukses. Kitu mah piomongin da urangna bager tong ngarep ngeurah jadi jelema sukses. Eta piomongin ti ditu. Tah eta iman ceuk lugot teh pakaryo. Syara'an jeung ari iman ceuk syara kumaha atas diku eta ngabenerkeun bijami ma kana sakabeh perkara. Ya anu datang bihi kalawan mawa ma saha annabiyyu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngabenerkeun kana sakabeh perkara anu datang ti Nabi, anu dicana ku Nabi. Nyanyanak naon kangjeng Nabi, nyanak syariat, torekat, hakikat, ngabenerkeun syariat, ngabenerkeun torekat, ngabenerkeun hakikat, geus dibenerkeun ngamal syariat, ngamal torekat, ngamal hakikat. Wahtalapa sareng beda-beda pendapat sapa para ulama nu beda pendapat tapi makna tasdiki are kipek yang waktu lipat jeung diihtilafkeun naon pi makna tasdik dina makna tasdik bidzalika kalawan itu iman. Pakola mangka ngada usaha badum sapalina para ulama huwa ari itu iman teh al ma'rifatu eta ma'rifat. Cek sapali ulama iman teh cenah ma'rifat. Fakullu man arafa ma ja'a bihi nabi sallallahu alaihi wasallam fahuwa mu'minun. Kuluman mangkari setiap jalma arafa anu terang siman makana perkara jaa anu sumping bihi kalawan mawa ma saha annabiyyu kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa mangkari itu siman mukminun eta mukmin nu iman payuradu jeung ditolak al hadzat takdiri netepan karena ieu kira-kira takdir teh tafsiri al hadzat tafsiri netepan karena ieu penjelasan naon nu ditolak teh al kafiru jelema kufur naon anal kafiru arifun fayuradu jeung ditolak al hadzat tafsirin netepan kana ieu penjelasan naon anal kafiro sanyana jelema nu kufur arifun eta anu makrifat moal matak aya kafir makrifat. Dan sababna da iman sendiri maknana teh makrifat lamun iman di mana anu makrifat mustahil aya kafir anu makrifat moal matak. Ahok teh pan kafir al arif billah mustahil teh. Al-arif, al-alim, al-alama, al-arif billah ahok mual mata.
Lamun iman dimanaan ku ma'rifat. Lamun iman dimanaan ku ma'rifat berarti nu kafir mah moal mata ma'rifat. Tak kafir. Kita arti oke bisa diterima ku akal, bisa. Walaisa bimu'minin, walaisa jeung lain itu si kafir bimu'minin eta nu iman. Lamun teu marifat berarti henteu iman gitu. Wa hadza tafsiru aidon jeung ari ieu penjelasan aidon kalawan deui layu nasibu eta henteu ngamunasabahan, henteu nyocokan layu nasibu qaulal jumhuri kana cariosan jumhur annal muqallida mu'minun. Tuh, karena sanyana jelema anu taklid mu'minun eta anu iman. Itu munasabah ujung cariosan jumhur. Da cek jumhur mah iman taklid teh atanapi jelema anu taklid teh dihukuman mukmin. Ai cek pendapat ieu ari eueuh makrifat mah moal mata disebut mukmin. Itu dari makna anana iman teh kumaha ma'rifat. Ai cek jumhur kan bae mising teu ma'rifat oge nu penting naon? Iman. Mata teu cocok anu ngamaknaan iman ku ma'rifat jeung pendapat jumhur. Da total teu ma'rifat teu iman. Cek pendapat anu kahiji mah eta nu boga pendapat teh jeung Ibnu Arabi jeung Imam Sanusi gitu. Tah urang teh kudunya di dinya ulah ngalap cukup ku taklid. Era batu disebut ajengan sorban gede alumni loba ai ka Allah teu nyaho. Ngaku iman pangkuatna. Ibadah nyebutkeun urang mah poe bener dina syariat. Ampun. Untung lu nunak lo. Kun cenah kumaha aloy kalau nanti nyaho. Urusan hati pandijena ge dianjeun. Tak lamun ningali makna ieu iman maknana ma'rifat berarti kewajiban urang salaku mukallaf teh kudu awal wajibin alal insani ma'rifatulillah mengenal Tuhan. Jadi ma'rifatulillah teh sama dengan berbanding lurus dengan iman. Awal wajibin alal insani al imanu billah ae ma'rifatul ilah. Kudu marifat mangdani. Mentak man anjeun ek masantren sing nepi ka marifat ka Allah. Mising sapoe ge masantren geus marifat geus balik. Jadi dari latih. Amur-amur bakal 10 tahun can marifat ulah hayang eureun ngaji. Ngaji betul. Ya jan pangmurah-murahna nu ma'rifat ka Allah nyumponan kana 3 kategori. Mana? Hiji faham kana makna sakabeh akidah. Uluhiyah, nabawiyah, sam'iyah, uluhiyah, wajibat, mustahilat sareng jaizat paham. Kadua nekadkeun kana sakabeh akidah. Katilu paham karena dalil akidah. Eta teh pangmurah-murahna ma'rifat.
Paham karena sakabeh makna sifat nu wajib di Allah. Paham karena didna sifat nu wajib berarti mustahil. Paham karena sifat anu jaiz di Gusti Allah. Aya tahu ngaji tauhid teh. Ben katalah tapi difahami. Loba jelema anu mengkaji tauhid tapi teu memahami karena makna tauhid. Ngan saukur jadi hafalan, ngan saukur jadi tatalaran. Keur bahan bejakeun kabatur ameh rada gaya, oh bener ieu mah ngajina tauhid ieu kolot ieu. Lain. Justru kudu akibat nyaritakeun bab tauhid teh balas ka harti ku hate. Da aya jelema hate teu ngarti tapi manehanana maca ka harteunana ku otak luarna ku tatalaranana. Oh siji wa yuradu ala hadza tafsir annal kafiru arifun wa tapi wa hadza tafsir aidan la yunasibu qala jumhur annal muqallida mu'minun. Mana omongan jumhur teh sanyana jelema nu taklid mu'minun eta dihukuman mukmin ma'anahu la yasabi arifin ma'anahu sarta sanyana itu si muqallid jelema nu taklid la yasa entah itu si muqallid bi arifin eta anu ma'rifat. Jadi jelema nu taklid manjang dina urusan iman henteu ma'rifat. Tak cek kaul nu tadi mah teh nu boga pendapat teh Imam Sanusi teu boga iman jelema nu taklid tah aya nu paulus. Nu ma'rifat nu aya imanan. Nu taklid teu ma'rifat ka Allah eueuh imanan. Wal muqallidu kafirun. Ya lu nu taklid dihukuman lamun teu mukmin berarti naon ngaranna? Kafir. Auzubillah. Di kaul pangberat-beratna. Loba jelema kulantaran teu ma'rifat ka Allah akidahna oyol-oyolan gagarayaman kapanan tungtungan kamana ngagarayamna kana wiridan lain ulah wiridan ulah sote ditekatkeun wiridan apa kan kana ulah kamana hate nangeuna kamana hate i'timadna kana ijazah. Orang karena ijazah temen resep. Matak lamun arek pasaran, lamun arek ngaji ditinggali di dinya lamun aya plus ijazah kubro semua kan. Lain aya tanu kudu diijazahkeun aja. Makrifat ka Allah. Mangkilang nu mere sertifikatna makrifat ka Allah malin jalema. Wah saya mah sudah tersertifikasi, udah sertifikat. Di guru geus diizinan pikeun ngaijazahkeun deui ka anak buah. Puasa lagi 12 tahun, puasa lagi 6 tahun. Lain goreng puasa, ada puasa malus. Nu goreng patut mah eta boga tujuan salah tina puasana nepi ka jadi i'timad kadinya gara-gara teu makrifat ka Allah salah tekadna. Ngade. Gogoda santri mah kitu. Gogoda santri mah kitu ya. Balik masantren anehna teh. Jadi cenah ulah dohir hungkul teh ngaji alat, ngaji bilaga, ngaji mantek. Santri mah kudu jeung batin-batinna kudu jeung bisa gelut-gelut. Astagfirullah. Jadi memeh mukim teh neangan ilmu kadugalan heula. Ulah ngade. Kena
kena lihai poli neangan ayeuna jampe poli masang susu dina leungeun ame nyemes tarik. Nah. Gitu. Pan nyemes teh kana sirah batu. Sirah mah gede teh nya mun ek nyemes kagok teangan inung suku batu. Eta hebat kan. Gitu, paling tarik cenah si eta menyemesna. Luhun atuh udah pakai susu. Kalau bantu gitu. Si eta mengguncang jamaah dengan ceramahnya. Mun ngawirid penting mah pidato ame buat muresep. Tah, eta gogoda jadi santri. Sakitu. Padahal kurang boga ilmu. Teu kudu bisa nyampikeun ka batur eta mah hak veto Allah. Ek dibisakeun. Kumaha Allah rek teu dibisakeun kumaha. Ini we. Ngamalkeun ilmu nu aya. Tanamkeun teh ieu. Teu wajib jadi ajengan, wajib mah jadi santri ya. Cek syariat ieu. Cek akal mah jaiz kabeh oge. Jadi santri mah wajib mah diajarna. Nu mere bisa nama pangeran. Aya kapanan santri ayeuna mah kabeh dienakeun. Teu ngaji alfiah tapi balikna ngawuruk alfiah. Geuning bisa kitu, kapanan maya. Ena makanya dibayar. Jadi neangan ijazah ame bisa ngawuruk mayar ka guruna 25 juta. Eta teh paket komplit siang malam, malah aya bonus sekian giga. Edan. Tapi kakeun KL mau dianggap naon ngaranna teh? Kuota. Dianggap kuota hanya dibeli. Paket komplit. Iya mah paket komplit mah lain ngan saukur ngawuruk kungkul. Kaluarga mubalik hebat. Malah bisi aya tamu ge ka imah bisa namaan. Ngumudag nu kitu jangan santri camkan teman. Haram begitu. Haram. Isi batur can apaleun bejaan. Haram sanajan di dunia bunga atau loba nu harepan, loba jamaah, loba muhibbin eta nu pangheulana ku Allah disantok ku seuneun neraka Allah begitu. Awas. Sing jadi perhatian. Boga pangeran. Sama jelema teu boga pangeran. Aneh Pak, aneh kan nyaritakeun Allah manehna sorangan teu bogaeun Allah. Patahkiku mangka ari kaul tahqiq tafsirut tasdid eta ari penjelasan tasdid. Jadi khobar tina patahqiq eta ari ngajelaskeun tasdik bi anahu eta kalawan sanyana tasdik haditsun nafsi. Tasdik mah omongan hate cenanya. Hati mangdani mengiyahkan eta tasdik ngaranna. Atabi anu nuturkeun lil jazmi kana mastikeun kana ngaheueuhkeun sawaun kana eta sarua wae kana kabuktian itu tasdiq mujzimun atau yujzimu sawaun kana yujzimu an dalilin ngamistikeunana teh tina dalil wa yusamma ma'rifatun wa yusamma jeung dingaranan itu
ngamistikeun tina ladang dalil ma'rifatan kana ngaran ma'rifat. Ao ani taklidi, bahkan dari taklid sekalipun. Jadi ngaran tasdek, ngaran iman mah atawa ngahartikeun tasdek teh ceuk kaul tahqiq mah cenah jang omongan hate. Anu omongan hate teh ngamistikeun atawa nunuturkeun kana ngamistikeun. Boh ngamistikeun anak ku dalil ma'rifat disebutna, atawa ngamistikeun ayana Allah teh tina ladang nuturkeun batur. Gitu. Tasdek eta. Jadi ngaran tasdek cek hate heueuh Allah teh aya. Sok sanajan urang teu ngarti kana ayana Allah. Heueuh Allah teh kudrat sok sanajan urang teu ngarti kana kudrat Allah. Heueuh Allah teh irodah sanajan urang teu ngarti kana irodahna Gusti Allah. Tah kitu cenah. Kitu nama arek tina ladang dalil atau tina taklid. Mata kudunya oge kana dalil ame teh taklid urang. Paya rujuk mangka kaluar saal kafiru jalma nu kufur. Tanu kufur mah eueuh tasdek we. Nah hate teh ngabenerkeun jalma kufur. Jadi dihukum an mukmin ku kaul tahqiq ku jumhur ulama jalma nu ngaheueuhkeun hatena kana aya Allah kitu mah simpel. Sanajan teu ma'rifat ka Gusti, sanajan ngaheueuhkeun teh tina nyaho atawa tina teu nyaho. Tina nyaho berarti ma'rifat, tina teu nyaho berarti naon? Taklid. Paham? Eta iman disebut teh mukmin. Sok sanajan mukminna taklid. Arti duanana oge. Kan ieu teh berarti aya anu berat, aya nu rada hampang. Mana nu berat kudu nyaho. Mana nu hampang keun teu nyaho ge paya ngaheueuhkeun. Tah, lamun kumpul nu hampang jeung nu berat, lamun kumpul ya dina urusan syariah, dina urusan migawe ibadah, ulah milih nu hampang, tapi kudu milih nu berat. Ameh aya motivasi mujahadah nafsu, ame aya motivasi semangat untuk terus belajar. Tuh aing teh daek ngarti. Jadi mulai tungtung na ngaji teh begitu lagi. Semangat terus. Sing nepikeun ka kaharti dina kahirupan sapoe. Ya lama nu ma'rifat ka Allah minimal ma'rifatna teh tina ladang nyusunkeun dalil goriji berarti marifat ka Allah teh ku akal goriji marifat ka Allah ku nyusunkeun dalil. Ilang bara nepi ka akal ruhani musyahadah langsung nyaksina ka Allah. Jelema kafir mah teu ngomong-ngomong acan hatena teu ngabenerkeun acan. Beda jeung kafir. Bisa dimengerti eta oge. Lain hartina nu tadi tidak bisa dimengerti, dua-duanya pendapat dimengerti dalil menang jelema bodoh, menang ulama pola mustahil hakikat kabeh. Ngan aya anu paya menjalani jalan murah, ieu mah jalan mahal. Gitu. Lamun meuli baju mah neangan anu murah, tapi lamun ibadah mah kudu neangan anu naon mah. Ame aya hargana. Gitu. Kaos neangan pamajikan ulah neangan murah, tapi kudu neangan anu mahal kualitasna. Lain mahal mas kawina kan. Teh anu murah mas kawina mahal kualitasna. Anu kanyat ku pinangkau dengan bismillah. Tarima nikah kaula ka anjeun kalawan mas kawin naon bismillahirrahmanirrahim dibayar ayeuna keneh bismillahirrahmanirrahim sah. Kumaha nyebutkeun nilai dina mas kawin hukumna? Aya muncul hukum fikih.
umpamana urang teh nyebutkeun nilai mas kawin urang mun juta juta mun gram-gram mun emas eta teh hukumna sunah teu wajib. Jadi mising salahan oge nyebutkeun mas kawin teu bener nyebutkeun mas kawin teu jadi masalah sah nikah gitu. Li'anahu karena sanyana kafir lam yakun eta teu kabuktian ing dahu disandingeun si kafir. Naon haditsun nafsi omongan hate anu ngaheukeun ayana Allah. Eueun hate kafir mah nganyakeun ayana Allah teh. Li'anna makna haditsin nafsi antakula raditu bima ja'a bihi nabi. Li'anna makna haditsin nafsi karena sanyana makna omongan hate rodit antakula eta yang tang ngomong si hate roditu karena omongan roditu ridho kaula bimakana perkara jaa anu datang bihi kalawan mawa ma saha an nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Wa nafsul kafiri jeung ari nafsuna si kopet sirit kafir si bebel buntung kafir latakulu dalika eta teu ngomong kitu nafsuna kafir hatena kafir. Padahal jeung asub saal muqallidu jelema nu taklid. Asub naon? Asub mukmin. Fa innahu karna sanyana si muqallid ing dahu eta tetep disandingan si muqallid haditsun nafsi. Haditsun nafsin tabi'in lil jazmi aya omongan hate anu nuturkeun kana nganyakeun tabi'un lil jazmi. Wa ilam yakun jazmuhu an dalil sok sanajan teu bukti naon jazmuhu nganyakeunana ayana Allah teh an dalilin eta tina dalil. Jadi sok sanajan ayeuna teu ngarti karena wujudna Allah teu sanggup ngadalilan di hukuman mukmin keneh cenah eta meda aya omongan hate. Eta eusina tasdek. Gitu. Wa mimma jeung eta tetep tina sapalihna perkara yajibu anu wajib. Naon al imanu ngimankeun bihi kana ma aidon kalawan deui. Ma'rifatu nasabihi ari mubtada mahor jang nganyahokeun pirang-pirang turunan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi min jihati abihi ti jihat ramahna Kangjeng Nabi wa min jihati ummihi sareng ti jihat ibuna Kangjeng Nabi. Fa amma nasabu maka anapun ari nasabna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam min jihati abihi di jihat ramana Kangjeng Nabi bahwa makariku nasabuhu sayyiduna eta Gusti urang sadaya Muhammadu tegasna Kangjeng Nabi Muhammad bin Abdillahi putra pamegetna Abdullah Muhammad putra Abdullah putra Muthalib Abimana putra Kusai putra Nabila putra Nakam putra Naluai putra Nagoli putra Nafihir putra Nama
Abi teh putrana Abdullah, ramana Kangjeng Nabi teh Sayyid Abdullah, ramana teh saha Abdul Muthalib. Nah jadi Abdullah teh sanes, Muthalib teh sanes ngan gaduh Abdullah wungkul. Seueur Abu Lahab putrana keneh, Abu Thalib putrana keneh, aki nama Muthalib Nabi teh, mamang nama Abu Thalib. Itu. Matak tingali gara teu kasasani kana teh jan. Nabi gaduh putri namina Siti naon? Fatimah, nikahna ka Sayyidina Ali. Ari Fatimah mah binti Muhammad, Ali mah bin Abi Thalib. Tah, Nabi Muhammad ka Abu Thalib teh mamang. Gitu. Anak kurang kawin ka anak mamang. Menang ya. Lamun neangan baris berarti anak kurang ka anak mamang urang teh baris naon kira-kira? Mamang aku kawasuh. Ka mamang urang anak urang baris naon? Aki gitu. Jadi sarua jeung kawin jeung anak aki. Baris eta lamun kawin jeung anak aki teu meunang. Alo jeung mamang teu meunang kawin. Tapi lamun anak alo jeung anak mamang meunang eta. Nabi teh gaduh putri Fatimah. Nabi teh alo na Abu Thalib, berarti Nabi boga putri, Abu Thalib boga putra. Ali teh mata budak alo budak mamang dikawinkeun. Tapi lamun alo jeung mamang kawin teu meunang. Mang Dani gaduh bibi. Mang Dani alo, bibi Mang Dani tah. Berarti baris bibi Mang Dani adina bapak atau adina emak. Teu meunang Mang Dani kawin jeung adi emak atau adi bapak, teu meunang. Tapi lamun Mang Dani kawin jeung budakna bibi meunang. Atau budak Mang Dani kawin jeung budak bibi meunang eta. Berarti kawin teh jeung baris mamang. Mata rumah tangga teh nyebut emang. Kesalaki nyebut emang. Kadanya mana suka kesalaki nyebut emang kena santri. Emang mah ke tukang bakso. Jeung pamajikan Mang Dani punten pangyanakeun cai. Ulah Mang Dani atuh. Menya ada geus budak. Ya. Dedi Ded maaf ambilin air Ded. Ditemaran tuh Mang Dani siap Mam. Dedi ai panggilan ayah, panggilan bunda, pagawean ka sawah. Kurang cocok. Kandaharan genot. Kandaharan buah nam-nam. Mau ama nyamun buah nam-nam nu sok ayah bunda mamoan. Matak sing sesuai urang mah da kadaharana ge cecenet lin anggur. Buah takokak paling teu leunca-leunca acan. Goreng jengkol kadaharan. Rumah lurah kumpul matak emak we jeung bapak. Emakna, bapana, itu kan rumah lurah. Tapi lamun hirup beh tengah mau mewah teh bahasana. Mewah di kampung oge ini ta kota menjadi mewah. Nu alus mah sanajan cicing di kota sangat di kampung ngalestarikeun adat kampung. Eta nu hebat. Abdi Manaf bin Kusoy, Kusoy bin Kilab, Kilab bin Ka'ab bin Lu'ay.
bisa cenah macana teh bil hamjati luai make hamjah wa tarki jeung tinggal hamjah berarti luai macana bisa luai bisa luai bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nogor bin Kinana Kusai aya kapan di lapang kolong ieu mah mudrikana pamaget make we ai mimitina jadi we istri diringkeskeun jadi amud teh ai mudrikah aya kapanan di Sukabumi pan aang mudrikah ajengan karena mang mudrikah ajengan mudrikah bin Ilyas bin Mudor bin Nizar bin Ma'ad bin wal ijma'u jeung ari kesepakatan ulama ijma' teh munakidun ala hadan nasab munakidun eta narima jadi menyepakati ala hadan nasabi nepi ka ieu nasab ala hadan nasabi netepan kana ieu nasab ila adnan nepi ka adnan walaisa jeung teu aya fi madinat turunan badu sabada adnan ila adam nepi ka adam naon torikun jalan anu sahihun anu sahih aya cenah ti adam ti adnan nepi ka adam jalan anu sahih jalan nusohe pima dina keterangan yunqalu anu ditukil itu mah hiji deui wa amana sabuhu sallallahu alaihi wasallam min jihati wajib deui uninganna sareng rama nabi teh masih kene aya kawargia tepang teh turunanna ti saha ti kilab tadi ti ramana aya kilab ti ibuna ge nyambung ka saha ka kilab matak Mang Dani kadang-kadang jodoh Mang Dani teh disusul-susul mah sabuyut kadang-kadang gitu. Lu ulah kawin ka batur kagok warisan tak belama kometa orang Cijamu mah kawin teh tara ka batur aja kadulur batak langka orang Cijamu kawin kanu jauh bareto mah langka eta mah komunitas Cijamu ngan kabedeunakeun kulantaran orang Cijamu jadi pedagang di Jakarta pedagang di Kerawang jadi jodoh nanti kabelinakeun ka urang Jakarta matak di Cijamu masuk sanajan di alam dunia pangdeuweuna daerah Cijamu tapi bahasa mah ini moal aya nu bisa ngelehkeun bahasa Indonesia mah ya ajeungan di Cijamu bahasana RI kablo bahasa RI teh tararapis ai bahasana RI ai lagam-lagam Cijamu. Bagaimana di kamu teh? Boga bibi pan kawin ka urang Cijamu disusul-susul teh budak wa ayam.
budak Pak Itik gitu. Anda banyak kaherenya asli aja. Emakna ayam, budakna itik, adina itik, mitohana teh ayam, bukan adik ku ayam teh, nyata mah itik. Eta kumaha urang cijab munyeun ngarannya, jika ayam jeung itik. Dulur si meme eta teh ayam mah itik. Kabehna teh jadi meme. Nyawa diri itu nama itik jeung ayam. Mana itu orang Cijamu itu orang leuweung. Tukang lemur si memet teh di pasir Menggur ngaranna. Untung orang pasir Tapen. Tapi dikeresakeun ya ku pangeran kolot mumara kolot lalaki da aslina tiwang indung ge mumara da aslina Cijamu kan Cijamu aki urang Cipetir. Jadi ayahna di Cikaung jadi pasir Tapen teh ngalumara. Urang oge ayeuna teh mumara. Malah lamun ayeuna mumara panghebat-hebatna cigana moal aya deui 2 kali mumara ya. Mumara ka Cibantar menang 8 tahun. Ayeuna mumara di lapang geus rek 3 tahun. Mumara di lapang kalau. Eta teh ngahaja urang di dunia teh lain lemur urang. Lemur urang mah isukan di akhirat. Mumara wungkul di dunia. Mumara wungkul. Patajtami'u teraskeun mangka narima pakumpul. Ibuna Nabi ma'ahu sartana rama Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat kahareup patajtami'u maka narima pakumpul ma'ahu sartana rama Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam saha ummuhu. Ibuna Nabi nu narima pakumpul teh ibu Nabi jeung rama Nabi jadi di eyangna kilabin tegesna aki kilab. Wajibu sareng wajib naon ayu alima yen tangawurukan si jalma anahu ayalama pun naon ayalama yen terang si jalma anahu kana sanyana Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam abyadu eta nu putih. Nabi teh nu putih kulitna. Cenah Nabi mah hideung lain turunan Nabi. Anu bodas ge loba anu lain turunan Nabi gitu. Turunan Nabi anu hideung umat. Habib para habaib teh jan para sayyid syarifah aya nu hideung aya nu bodas. Pan aya kadangkala inung bapa nahara hideung dijelma jadi aya kapan inung bapa nama bodas anak nama jadi jeung ngarah ka saha cenah budak hideung. Asik ngarah ka saha kapan jadi ohawu ngarah kana arang mah ieu mah cenah budak teh meuni jiga bujur see. Pan aya cenah jang di Arab hideung teh nyaan les terang jiga bujur see gitu. Di Indonesia mah teh hideung teu bodas meujeuhna Indonesia sawo matang. Ai sawareh kaburukan mah. Musyarrabun anu dicampuran bihamratin kubirin. Bodasna teh sumubeureum bule disebutkeun. Di kulit Nabi mah bule. Sae pokona. Alamat netepan karena pendapat qolau anu ngucapkeun kana emak sahabat duhum sapalihna ulama. Wahada jeung ari ieu khotimah wahada jeung ari ieu anu hadir dina hate mangga atawa wahada ari ieu caritaan yajibu ayya'lama annahu takadinya akhiru ma eta tungtungna karya karangan
karya musannif yassara moga-moga ngagampilkeun saha Allah Gusti Allah bihi kana ma min fadlihi tina fadlna Allah salat jeung muga maparin rahmat saha Allah Gusti Allah ala sayyidina ka Gusti urang sadayana Muhammadin tegasna Kangjeng Nabi Muhammad wa ala alihi jeung ka ahli permilina Kangjeng Nabi wa ashabihi jeung ka pirang-pirang sahabatna Kangjeng Nabi wa ala ahli baitihi jeung ka ahli bait Kangjeng Nabi kullama dzakarahu dzakirun wa ghafala an dzikrihil ghafilun kullama dzakarahu samang-samang saingat ku ka Nabi saha dzakiruna pirang-pirang jelema nu ingat kabeh wa ghafala jeung poho an dzikrihi tina eling ka Nabi saal ghafiluna pirang-pirang anu poho kabeh walhamdu jeung ari sadaya puji lillahi eta milik Allah Rabbil alamin anu miarasa kabeh alam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.